Kh Bismillahirromanirrohim Assalamualaikum warahmatullah wabarakatuhsmpuuraun Innalhamdalilla us usali wa usalimula rasulilla Muhammad Dibni Abdillah ashadu allailahaha illallah wadahula syaririkalah kita wa ashadu anna muhammad dan abduhu wa rasuluh aladhi lana biya kalayan nyebat nyebut nyebit asma Allah nu maha turmaha maha asih tepernah pilih kasih kanu bungah kanu sedih Runtun syukur anumazhur kagungan Allah robbun gopur Numahangtur dihanaap miwah diluhur mikanya ah Kajal majujur sarta nyarek hirupta kabursholawat kalisalamna Allah mugia ngocor ngucur malah ngacer kajjungjunan urang sadaya contohun urang sadaya kiblat hirup urang sadaya nyatana Kangjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam layan parantos natrat ngagurat kappara sahabatbat nuopat nuteberat karena salat nuteatkana jakat kappara tabiin tabiah nu ke ke pageh nyekal sunnah kapparakula warganan nuanceg panceg istiqomahimana teunggup ku kalinduan tegeakku keanginn teluntur kukahujanan cadule ehku kapananya Para asatid asatidah kori korriaah mubalik mubaigo hormaatan simkuring guruwanen pig simkuring Aaispangampih pupuhuk lemur tikawi kades kadus RW rt BPD lebihbe tour LPd ibu mewah ba sadaya nulenggah linggih Dina Yepatempatan kalalayan hempak merbayaksa rekep dengdeng pepak sarwa muwalddet nga beda-beda para pemuda panitia ia kagiatan anusami kusimkuring di pihormat malah mandar muga-muga sing jadi cuangg lantaran datangna kasolehan piken urang sakummna samperjaga diumil akhir lemun tukang dagang neangan untung lemun tukang tani neangan hasil Ari ibu pengasan neangan na habbi si pincu. cek ibu pengawasan tenangan ilmu geratanya ke ustad nu deket al ilmu nur ari ilmu teh cahaya nu jadi pertanyaan nah enggus orang ka uncoran ku ilmu orang jawaban anak aca kabeh nu hadir di tempat arapal ilmu tahajud gening ungal peting hare es wai kabeh ge arapal ilmu sodakoh infak jeng jariah tapi nah nyen masjid te enggus al elmujung dulu kudo akur jeng tatangga tong pasea tapi naha ku beda pilihan ge kamari sogur gerwah berarti lemon gitu elmu urangte boro-boro ngoncoran batur ngoncoran awak sorangan ge cantang tuh bisa padahal politikmah datang na ge, lima tahun sakali nu Anis tong asapang Anisna nu Prabowo Tong asapang Prabowona ke nu ganyar getong asa kekeh beas mahal mah ibu nu mikirana ayo nak na, prabowo cenah beja nak menang he gerasok ulem ibu wayah nak kitu bapak presiden di sini ada yang meninggal hayang dipang tahlil ken jawaban anak sorry, ye, sorry ye. beda jeng ustad nu deket pak ustad ayo nu hayang dipang tahlilken. jawaban anak oke okay, gas oke okay, gas mata kenda politik mallima tahun sakali malahan politik nohadema politik rakyat lettik juga urang cinta Ibu serahanu dipilih Abdima Canno Hoyong Anis Baswedan Cntaaha makajeng hayang Anis Baswedan hayang jika Jakarta bari Ccing di Wanaraja cinta hari ibu hayang saha Abdima Prabowo naha karunnya tilu kali keok wae bu hayang saha Abdi magyar Pranowo naha dewasa Ujung Polun naon Cirina eta politik politik eduluhur, politik elit sok paraseku politik lantaran Buga kappentingan pan urang mejujur wa asabu kappentingan malahan kamari Gening urang dioolo ku minyaksparapa tak beas 2 kilo duit 50 nah Adi pas nyoblos poho dui geblos si si komeng, si komeng modal menang Ayo nantitik itu eh anu beak modal nantiingker di dijemahi naun mengejeng stress hayang jadi ternyata takdir na terjadi duit kes beak sawah kes beak dijeku pemajikan atau eh, NT make kolor kolor partainya kaluhur kaluhur baligo saja jalan tiki eh coblos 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 hari abdi cinta ulah ngerasa dosa ting miluan abdi di tukang wah cinta usum kampanye yuk. coblos coblos nah ada sajam dikerem di rumah sakit dianggap gelo duaan kunawan maka jengsi atas stres lantaran judulnya hayang setiap jelema boga takdir masing-masing entong sok mawaka hayang jengsong tong sok nolak sifatmu jelemah mah tuh bisa dihaang-hayang ju bisa dimumbuk Auna pengajian Kyr kebok hayang tapi takdir Allah lain mual jadi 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 na pengajian terjujur lainkah hayang diri tapi ku takdir Allah kuring bisa datang kayak tempat lain pedah jagjagna kuring lain sehat nakuring tapi kodok jengqadarna Allah mata hayu urang tari makan karena kodo-kodar Pangeran Tak yucik ibu judulna na pangausan yangan ilmu. Jalma nu bakal kaanjikan ilmu teh hiji iwati jalma nu mampu ngosongkan hati. Jadi jalma nu kosong hati mah tengah rasa bisa, tengah rasa mampu, tengah rasa daek, daek di bisa di alus gede aluskan. Matak jelema daek ulah boga rasa daek jelema bisa ulah boga rasa bisa jelema pinter ge ulah rasa boga pinter. Da orang pinter teh disebut kuno bodoh, orang bener teh disebut kuno salah, orang daek teh disebut kuno kedul, mata hakikat ibu ges daek kudu bisa nuhun ke jalan kedul, dasi itu nu kedul nak jadi orang nu daek nak. Nu bener kudu nuhun kanu salah, nah ha, sabab teh mungkin orang disebut bener ku bener pak. Anger disebut bener teh ku anu salah, maka oncoran atau jalan bener teh kudu mampu oncoran jalan salah, lain ngaledek jalan salah. manusia ter hijrajat kadang auna bener isuk bisa salah kadang auna salah isuk bisa bener tayuna ibujah kuring make bajuna baju biasa calana celan biasa ngomongge ngomong biasa sabab kuring manusia biasa lain manusia luar biasa mata tong di ugung-gung teing tong di sanyum sanyum teing era disebut almuqaram teh Al Bapak Ustadz dan Negerhana juga sadar we tadi ke salat subuh kaburangan eta Al, al Bapak Ustadz dan Negerhana sadar yatim teka tulungan miskin teka belaan Al cek batur justru disebut Al teh jujur era demi Al disebut kiai disebut ustadz, disebut ajengan era dakuring tak acan pantas Kyai ajengan jeng Ustad me disebut nage wartul pewaris para nabi ngawais ke nawan nabi atau para Ustad ngawais ke Adil na bagerna Agung Islam na sedegen kuring can bisa bager can bisa ngagungken Islam can bisa nyiin Adil pat u anggap kuring biasa ba biasa jelemah biasa-biasa ia ngomonggin ngomong biasa teku Arab dalam mengkuring ngomongku Arab ibu jangan Abdi teku Inggris atau cobaan ku Inggris in the name of Allah the merciful the compassionate ngartos te ibu ha boro baro-baro ibu orang gimana ngapal kenti maghrib ayo <gifungan> mau ngomong biasa ku suna merenah matak salaki kudu apal ka pemajikan lemun pemajikan can bisa bahasa Arab ngadoa te tong ku Arab ayo can mampu jeng can bisa mah ku suna gede jadi lemun salaki ngadoa ku Arab ibu tengarti ulah waka aminan ulah dapat mana Arab juga amin amin gus eleh amin lagi Dara darat deret ngadoa etas salaki Allahumma ini asaluka aluka ajwa solihatan pan ibu tengarti juga langsung amin ya Allah tanyakan ke RT RT gitu salaki abdi ngadoa Allahumma ini as'aluka aluka ajwa solihatan RT juga seri nah ngarti di Jeron. Allahumma nun gusti pangeran abdi ini saya ketos najisim abdi as aluka nyuhunkan kegamparan salira gusti ajwa jaini pemajikan nuka dua cek ibu amin sarwa wesa tuju mata kaderin kaum muslimin jelema nu bakal kaancikan ku ilmu iwati jelema nu kosong hati boro mati kiai boro-boro ti ustad boro ti ajena hayam bakal jadi ilmu na Domba bakal jadi elmuna, anjing bakal jadi elmuna. Ku guru ibu ti hayam, hayam bulu nak ditek-tekan, dipulas warna bodas, taupik hidayat di pengalengan, jadi juara internasional ngegebugan bulu hayam. Atau nognak, bapak bapa rokok, cokot nog hayam jual kawarung lumayan sabatang udud. Atau daging nak sumber gigi, atau tulang nak apa nak ya seblak tulang atau tikotok nak tong dipicun hek karungan lo baca di jelemah haji lantaran ngejualan tikotok eta hayam kabeh manfaat matak manusia boga umur temanfaat hampura keoku hayam bener ya hiji guguru karena doma Eweh ngadat domba hayang selop nah tempo cokor domba terus Dis lamun domba lapar dikencarkan paling nyokot daun sampuk Nah, ma Nusa lidek pagena dialak dauna dibut betina diahkanna bener ya mata do kali-kali ma, pun guru gitu lempo anjing tong di Balledok tong disiksa anjing anakna genap tapi te pernah dunia hariku anjing malah Mandarra ayat guruwannen sak kadang kana anjing kalauahh mana udangkeddugu guruka anjing sana najis najis na Baham anjing masih karena bisa dikumbah ketujuh kali kalau meket taneh tapi najis nabahaman nusa moonges nganyerikan hati batur lengan paanttel awak padaket hati rujan se so ummur-umuur cair mana ngebisanya se karenakana kannyerian batur Tuh. mata jaga bibir teh najis anjing bisa dikumah tapi najis nabaha Nuak mungkin ri ke Batur mual ayatuk nu bisa ngmah karena an Batur bener ya lohlemahjangkung tongsok disebutmont betek itu awak atauingan atau itu penyokot pagar hab karena tarang urang kunaon Baturnengel urang bongan biwir urang de sianku cacian Salmtul Insan minib di lisan salamet nalegu mintung bisa jena ngajaga lisan batur salah tongsok dioongken naha bisi kasalahan malaika sorangan keun budak batur ba na budak batur nu salah na kenda budak batur te urusan jeng urang kadek nujaga mah budak urang bisi lebih bawang batan budak batur tur om si si kurang lebih edan itu mata kellakuan kehidupan man manusia entong cekas teing karenakah goreng patutan Batur tapi kudu cekas karenakah goreng patutan diri sorangan supaya jadi jelemak Tenngerasa bener sorangan bener ya teh tak hi potng sokla la panononnya tegehiutan kedua sare jele annunutan marut kecil ke gedde ma duit 11.000ubke Nu sa koropak datang dadakan keunutanngka ke hijika temngka no tekat temk keblus nu 100gangde KM HDingsadar jugadik 0la 100 datang ke imah ditagih ke pemajikan pak mana kerbias ngahuleng hari tak kene. astagfirullahaladzim kunaon bapak istighfar wah mah cilaka sodakoh dianggap cilaka kunawan bapak teh kalau pesan jurik tuh jurik di bawah, -bawah. kunaon bapak teh ke nusa rebu Aitun bapak nonutan ngadun ngeblus nusa ratus nah ada juga jarete eta pemajikan kumaca pemajikan cek aing ke masjid teh ngadon Nusa tuh punya langsung itu pemejikan iniit kam masjid Amahreka mana kam masjid men di dia kuya na aya sare Jelma Nu sare lebih bahaya datang ke jumaah dekul kamahjid ke-keek battur ngahoti besarre battur ngadoa sare Batur Wiridan sare bubarti masjid seeta si nu bakal ngocobrot bab masjid tuhhaang sana jumahan di mana raja naha Ustad dan gesar saat gitu ci si ga gabah dulu orang nyebut sesat Ohatma juahanhdanek di masjid nahe. tanyakan kau lance cinta bener di dia pemuda jumahanuth Wirdan ceksaha cu si itung dianggap sena naha molor ti barang datang tinggal sare nawan maksud kuring lain sare panon Iu tapi kadek jelemah sok sare panon batina bent karena kallakuan Batur nyahu karena kata jergan Batur wabu akrab jeung kesalahan Batur tapi si eta sopoho karena kesalahan diri sorangan saya nggak hirukna asa bener sorangan well huh. yeah. tuh mata hayu orangrang bentak panon batin Dailah Joku panon Ima ibu rekstad besokuan buruk ayayo tekuring merek ke Ngaran -ngaran Ustad ngarang-ngeran stad mau udang bada gamis ngangsar sorban ngaga plek kurumu tegening Ustadz sur pagi tujuk to Al orang kuat toal tola, tola alan malahan di lebak kuring ayah ibu-ibu mau kejeng nanyakan kemana cina sep cinta pada pengawasan kalem we cina ustana kita bakal telat bari kaurang urang pak lamun ayah di dia anjir pakmen dati kena lamun ayah kadi hayang balik kaya nak ini oh cinta ibu sok telat nyak cina eh nana gerhana mah telat wae si eta cinta ngomongkan urah nyeri hati ente seri we. cap nah, Ustad wang seperti gitu beda jeng Batur akan bay te kudu sarwa awak mah Day masa kadar awak Ibu ngaulusan awak entengti jeng awakmah dia alus ke kenakuruksa Bu kidng jadi bodas lemmbang gagah jadi lemah ngomong capetang jadi baleloll orokwuhunan seri lucutu seri keg Abah behala kengora ngadar Sukro rokdokrokk mata resep ngaden ket ngadar sukro untuk ngerhi artiombongken mana bukti eta datang kalau bisa nolak mata manfaatkan selagi orang kengora manfaatkan selagi urang kerjajag manfaatkan selagi urang ke mausih boga umur sahabat biji waktu bakal dita pertanggung jawwaaban tina eta umur Mm -mm. Awak ibu di alusan enteng tinggal make lipstick, tinggal make blush on, tinggal make sifat, gelis, gelis, ngan eta gelis, uh uhuh, pengaruh, lamun hasil pama tuh. Dajjal gelis mati dibuat dakte di bedak, lipstick, tapi marah mai amis budi someh, darah deh ngena basah ngena carita, eta gelis asli. Iya mah tuh dah bibir, urahak, berem, halis, dikerok, ganti kupat loh. maka belas onongko banget tirus make belas on lucu mau aduha timp tempat hasyim banget katatanga ayaah gelis nah mata gelis terpancar dari hati anu paling dalam Pak wayah Ibu menghahayang gelis hat om Ayuna, awak ibu ngareng ngareg kadek ulang ngareng awak nabungkul kudu barengngakjadian na. awak ngareng hatneng bubara pengajian ngomong tiung yang sol batur awak nama ngareng ba ngareng di masjid kadek urah ukur awak nabungkul kudu barengng hatak awak ngarenghating butiji ngomong salat batur tadi urangatantakutekan eh, utek tongsokitak tekan batur jeceng bapak kejengkudu nemponuh utak utak kanng Hantak yang diat ucing itu ngalawan kom mau jeceng loba anak ya beki tongsok saban geruh. Hidayah lain milik Ustad Hidayah lain milik man manusia lobak budakkerbujangan bawang bedong kas sawah mumu ngarit Sudi ke rumah tangga kedep gening lobajal mak nudayakan ngarit jadi macul oke okay. tengah peting nyebor siap ditanya jangan bahwa lama cinta nah ini jadi daikan demi cinta ke anak jeng pamajikan ya eleh ku cinta mah bener tuh kan matak lamun ibu boga nanti kedul kukut piara paraban etang etang kadu marmot lah manusia mual cicing dina kedul seumur-umur benernya nasaha bahwa ibu

artidina urannya ngalaman masa-masa goreng patut hirup pak ayo na ngeskolot narek tu-tuluyan goreng patut hirup budak ngora jepari basana salah den ngalengkah wajar but ngora nu no paling paumah aki-aki salah lengkah disebut tetua-tuakaladi kam manaingba aki-akiger pay Perdak ngora aya wajar jeung pantas na bala ngaeh Aki -aki bager, aduh ampuni Allahin kaum muslimin di mana atau ilmu bakal ngancik di, kosong Matak, hate, kosong bakal di jeleman kosong kos bakal sanggup tapi lemun jele ngerasa bukaku elmu mallang bakal lamun barudak ngorah ia jadi panitia Kebisaan bisaan sakieu mah ibu. Da ibu macan tangtu bae. kagagalan di budak ngora, wajar baru dak keneh keur dialajar, anggoran ibu kudu bing tanya jang dimana mana anak kurang atawa henteuna. Lamun kurang, naha emak make kurang? Heu lamun kurang emak datang. Si eta pe Tanya. Ngarah budak ngora teh gairah engke teh gagal budak cek nya man tak lebih barengaaran as rapan dibagi ti lu hijigaya rakyat anuuddunan beri datang alus duit na datang awak na datang nga dukung aya oge raat anu awak na datang Ngan duit datangdatang -datang. alus awak na nga dukungken baik duit boga nu paling katlu awak datang duitnya datang isuk dan ngocobrot itu kang nukitu pika aralun mah well ya yeah. sok lah kudu bisa nggak maklum karena kesalahan batur sabab hirup manusia bener salah pada boga daik kedul pada boga alus korengnya pada dari ibu pernah daik pernah ibu daik pernah pernah kedul Oh, lamun pernah daik aja yang pernah kedul tong jadi kedul batur gening ibu kita pernah kedul juga batur Bapak osok bener, osok salah. Lamun urang osok bener, osok salah. tong ngomong gen salah batur, gening urang osok salah juga. Talung kene jadi jelemah salah kapangi, bisa eren tina salah nak dah kapangih. Nu paling power jelema salah tu akhirnya Akhir de Saha tanu hadir. Baru salah tu Nah dibunian kupang ausan. nem Batur menyeun salah di jalan Allah-o dionggene ke urang je masalah ya tadi omonggen ke urang bisa ayaah kesempatan Allah mahampura lantaran ke urang diceritakan wa kesalahanji saya saya pelebah, saya pele no, saya beri pangi kareksa sekali you ini kalau murrang menyebut saya teh bekal apa rujad nak awak kuri mata entong tong kalmur abdi siun kabongkar kartu ba. bahwa lagi pernah pan abdi te ngerian budak aww asli kur abdi kuliah sangsara terbuka duit kuat nyeri tekan ngerinya ngerian aww ditolak tak lu? nebi ka sedih na ka ayuna apa cing neng cimwah cita lemun akang milu lehenggen kak neng jawaban anak anjir tesudi beri ingkah Aduh nah cintang Alim Ka Abdi eh Oram kajlemah sangswe nyeri mikir nganku ditolak hari tak Abdi jadi mikir kemacara nah, Abdi bisa hirup sukses boga duit boga jabatan boga sawah bisa nyiun Imah bisa meli mobil mikir mata auna jujur ladang mikir diayona ses kawin jongbonghar Pak gedung nasi gerung, mobil na mewah, sawah lega nolol kamari corona 2 tahun, bangkrut enak eh, dan nepi kaca kuring, lebok cek hati nges corona, pilakna dijual kongkorong dijual, gelang dijual ayo nanti make kongkorong si etate ngan kongkorong nanti bisa dijual datina la jadak, ladang tina cek odehan anu uh, suratan teh agni Dinyum ku tetangga pakai hajat teh punten jadi kongkorong warisan, padahal kongkorong awas suratan hidup penuh dengan kepalsuan. Malahan macerai ayo teh. ayo nama jujur, kuring tengah deketan nyun perjanjian, Aa cina abdi hoyong penak, ah cinta entong laka, ger sibuk, jual mahal wajar bahulah nyeri hati anjir. Tepung minggu kamari cinta ayah naon, ayo nama cina abdi tebade nampi aa, Hampura abdi baheula ngahina ka AA. Jawaban abdi asa dibentar guludug. Hampura Neng ayeuna mah lain level. <tuh> Matak iyo berudak awet tong sok tampi kan tuh hiji milik rezeki henteu apal bisa jadi ayeuna si eta sangsara kumikir jadi benghar, Neng nu bakal kuciwa hirup. Well. dapon maneh salahki dapon maneh kabogo urang bawang bedegoongken um- bener aya malaikat dibelah kenca ayah setan kadang-kadang orang terjadi malaikat bisa jadi setan bisa salahki ibu terjadi malaikat Aduh muji-muji naka ibu mu aya nupang gelis nah ratu berkahidupan akan iwati preto deredeg mapasea saya anjir pemajikan nasi ate bagong leuh ate gerak kan untung pemajikan anak jadi malaikat aduh aa nyebut bagong ditampi berarti sapa penting abdi hees jeng jaluna anak jadi nanya atumun kita kitu bagong abdi bagong ari abdi anak naon ditunjuk anak begu jang maka sesegrok tuluy ya kerja di malaikat orang lemes nabi akti karab kerja di setan kadang-kadang berum nabi akti karab matak di dia fungsina na a'udzubillahi tuh bener ya naik doi abdi tengah huruyan budak apa-apa doi pak tebosan dah kira umur 20 kilo tahu cinta neng magelis akang sakit malu maya cinta kumah halaman dipilih lehengkan ku akang mual cinta mual nyeri doi itu orang gejengung Abnyaak gelisngan Ab Ma boddo Abdirekneangan jodok teh anu goreng tapi pinter si akal akal-akalan na hepan ngarah boga budaknah gelis nah, ngaaka Abdi pinter nga sala jadi cegpat tur tehnya gelisnya pinter Abdimundur derg kawinanndaga-budak nah, te lain gitu bodoh ngalaaka inung goreng ngaaka bapak kema bodok goreng hirup de arti Pak nu ngaran takdir tuh bisa direncanaku akal manusia bisa te, akal hmm, hirupcing di logawa jauh onaman rendah kotauh kabelah dinyajungkrang kabelah dijungkrang can digirn kuburan eh uh, amit-mit Gusti balik pengejian peting si oge, si nah, te ha pernah pan harita luhur kuburan juga Abdi teh kikiwan we, karena harapan kuburan dah keeng. tuwana tuwani tuawu, tuwana tuwani tuawu, gitu we. Dituturkan kubar dak sarua, tuwani tuani, tuawu, najuk nolol. Abdi mau wawu, pecir we, abdi lompat. Si orang wawuh hancip, nugi alat dah. Cinta ayah bapa ngok hancip, sok ahoro jahan. Sadil atau cina ustad kuat kiki tuan. Jauh Mata kuring ngomong sunat ada orang mau orang sunat. Tuh hara yang ting nyari taku Indonesia na ibu ngadidik budak so iye. Awas jangan main sisi balong. Nanti tike jebur pantai ocerok tu teh. Awas jangan main sisi solokan palid ke. Kurumui akhirnya nati kota, Eh cucu kakek dicari-cari gok dedio ah begitu barang We, posisi lemur kuring hawa na tiis melak ramutan terjadi buahan no ayanya dauna me kadu terjadi kadu no ayanya da asli deis atau hawa sing sumpah Bu bari jauh ka kota hayang meli sate 20 tusuk kubaga duit 50.000 daongkos 20.000 mata karena sate tapi Allah mamah adil Unal peting Abdi pengajian didu tehok ayah ah sate <tik> <tik> Abdi meli ramutan dan meget di rumah terjadi tapi kam mariiti Subang dorongdok rambutan malahan may Garut warna raja nu no dikenal tehdo senah

rambut manangan hais temmanangan Bapak Kudus sadar ibu Kudu sadar kalau mana sadar Nah Yen Allah Tengah jadikan ibu gening Allah giiaara ibu mana bukti rambut manangan halis temangan di piara ku Gu di Allah coba laku Allah dianp bu panjang hais panjang keengaempuanka bayang se kas-kasep berkuring ceramah hariissalamualaikum tempat mustamiamu Waalaikumsalam No paling pau pananttian anyar ans so. diuntina tulang dan jero panangan ayaah tulang tulang mana nummanangan tulang panangan tapi naha was tina tulang temangan nyaka bayang untuk Allah dijadikantina tulang tulang naon tulang lunak coba luho pakili tulang iya, bebaskin karena celi aduh panantten maurajat banget kagudanggadil Allah maha sammpuna maka nyiptakan manusa oh, ge kalayan sammpunatu sam ayang sammpuna degdenghing bakal menangangkan jodokahan na kahing ge bangngs jam 11 peting bangsa datang lampu parem hu bangat pamaikan kadon Surri Pugu bangsajelang asa disampurkan huntu banggota. mata tong coba-co -coba nga hinak kajhiungng ayaah hikmah di balikak bener nujangkung tongdekjangkke tong dihin Har Allah buka tugas masing-masing nujangkung tugas na nyokot buah radang dajangkung nubekek nyokot enok di kolong tuh artinya bogat mata tong anti dengan kehidupan perbedaan ayat tugas masing-masing <tuh> asli itu. tuh mata sok atau ilmu teh tinggal ngamalkan entah ngajul bentang ku asibung tong nyeduh kalangit bisilah mokot karena diri Koreh kenu deket baik, ciri nasa tangtung diri, ayah sahak jeng timana, waruga urang, gening ilmu teh. Tanah cai angin sene guguru ibu tina tanah tanah mata buka panjang dendam diidak dileyak, digelehan dikemahan dirujitan dicuaan genap bulan halodok nolol, hujan sapoe jukut hejo doi tutut hirup doi lauk nyampak doi tukang tani seri doi pare jadi doi eta tanah mata kelamun di dia e, anu buka panjang siksik melik sulit ati goreng fucus, belang bayah dendaman kabatur bisa jadi si eta tanah sengketa kalau mau nuhasem banget memerintah kuburan naik karena se panas ibu yang salating yang salat tongkap panasan diriku milik batur tongkar rawakku harta batur nah nyiiksa awak sorangan batur me korsina urangu nyeri untuk batur meli mobil urang nyeri hu batur sawah urangrahtuk batur meli motortor urang modern kunawaneta berjisa diri kuka panasan diriku milik naik doi karena cai dipenat ku ibu cai naik kaluhur penat doi, rembes ke anak, dipenat doi, dupak cai artinya nyiun ke alusan tong halangan, ku jelemenu ngewa ke alusan ulah dumeh batu resep dak nyiun ke alusan mah lain karena nu resep lain karena nu ngewa ke alusan mah karena gusti Allah ta'ala ikhlas ngarana tak iya gi abdi diajar ikhlas datang ke dia ti cimau sumbing ke dia ke anak ke teh bahwawa mobil make bensin tuh abdilah shodaqoh harta kau orang dia kadu anakken elmu ken berartidaoh elmulu jadi silaturahmi babuh jadi bab apal jadi oh, a nana gerhana tilu pahala lamun tirek ongkos kurimun orang dia merek ongkosker kuri wayah nah, tilu pahala legit ngan duit menang tinggal tanya ya ke ustadna ya tak itu salira cep ustad badai milih artos badai milih pahala kira-kira jawaban abdi nawan alus suudon hirup teteh, haben pengajian kudu bersih hati itu hirup suudon gitu amit-amit gusti ya tak bengok ustad har abdi ustad dong duit atuh. kumatu bapak hala angke orang nyendoy lah artina urang tehunnya artina kuring te lain nabigung tongja puji entang, kuring lain nabi anu hatena lembut bagaikan sutra kuring lain manusia biasamungbitah bagernasholehna alusnah karena Nabi Bar Soloyong aya tetangga ya Rasulullah ayaah korma korma ditepetik dibiken ya Rasulullah aya lauk lautuk bisa dibiken ti Abdimelmellongsa kita setengah lebihbi kaun atau me nah tiap ayah semahngu dipikir-pikir orang anu bobol nahbon meaksi atau um barang hakkana anynyir mau lauk mu cair bari burung benang dibakar kuat nyeri ta ngomong apa Ustad A itu ngomong T mening atau balong sekali ya artinaing lain nabi lol kangjeng nabi di bere doma dipegat di jalan ku nu miskin ya Rasul naon etak doma cek nu miskin kerap diwe nabi Ho, kok milik maneh reki maneh kuring di dia bakal itu merek pegak di jalan dibikirmuwi Aying mah nerangkan bersihhatitengah para dulugkul percaya karena banget urang matakellakon issihkan toong bacaan Subhan la asrobi Abdihi Laila Minal masjidil Harramal masjidil Aqsa subhana ma su ci Gu di Allah matapi cernan panyakit sirik pidik jailkan ia istri pena dudupakrumpak tekapan se bukan ujung punungan dan bongan dirinyebut Subhanallah jadi Subhana teh suci Guci Allah aku atuhmahsci Allah teh kubersin nah, te hati rang jemanu berihate di hina Batur terang alawan di ledek Bau retara amak di pittnah Baturgetara naha ayaah hikmah di Jerona boga dosa anu kudu di pupuskumpang ledek Batur ayaah dosa anukul di pupupus kupang hina batur mata batur nga hina ngaledek kau urang jujur H mau nyeri bahkan nuhun nama kejeng nuhun Allah ngajang jiken urang bakal dipupus dosa kupang ledek jeung pangghia Batur hmm, well he banyak hati gitunya Angar we diang noyonyirah u oge kauleman sesalaman je panganten ayah abah-ahh -abah, cukup abah-aba tak diker pangantentaj had nyusul kuat hayang nonyook anynyir keehatan

sing jero subhana teh Gusti Allah bersihan ya hate sirik pidik jail kan dia istren panas tren durupak rumpak tekopan sebukan penuh ulah aja batur gedong milu unggah batur meli kursi milu diuk batur meli mobil milu atau batur menang harta milu bunga inilah nilai hati nu kusum wengku kusum hanalo kunawan maka bersih hati Allah dek mere pelajaran hirup ngarana isra jeng Isra perjalanan kanjeng Nabi ti Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa itu ke Nabi ai ke urang Isra na naon? Ke Nabi Isra di Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa ai ke urang Isra na naon? Hah, jeung liurnya Ke Nabi Isra Mi'raj di Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa ai ke urang Isra na naon? Berjalan, Nabi berjalan ti Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, urang ge kudu berjalan. Di mana berjalanna? Tina bodoh karena nyaho, tina salah karena bener. Tina kedul jadi daek, tina pedit jadi bager.

Dibere maratus nuhun aa. Teu dibere pisan nuhun aa. Hese <tuh> <tuh> nya awe kitu nya. Eta ka di yang jodoh lain neangan nu yuk tiung lain telepon letok. Lain neangan anu ngagamis ngangsar lain. Lain yang nu pinter baca sholawat, lain. Lain yang nu pinter baca Quran, lain. Lain telepon, lain yang nu sok ke masjid, lain. Naha,

Nah, kajian tiung ngagu kajian kajen, kajen gamih ngangkar, kajian solawat dibaca. Beurusan berurusan beliut jeng rasiko, hampura anger sok jadi. yuk tak merak Padahal ibu teh ulah. Kiu kasalah kita haben we Sing isro atuh, sadi berek nak. Dalam bagi bakal sadar usaha te kerusaha kang. Tamu lain ker pemajikan. Coba naya ngan tengah tengenah. Kuk leat kusang kesang luat leat ngoprot. Capek gawe asa teka pake.

ya tim bakal katulungan miskin bakal kabela sake deng de datang Romadhon natete gak urang mah datang Romadhon bungah na bebeakan kerbuka ayaah kerbuka gersaur ekersaur Romadhon can datang baju mages dikonsepti aunakerno Behar coba si miskin nyeruk di auna kene beku ma hanyu gemaken anak buka ayaang jeng naon sahur hayang jeng naon baju rek warna naon guys bingungker miskin bad ini sirah teh bener mata klamun didinu hadir jelma Benghar wayah napang jaminkennjeman usangsara beas beresa karung duit bere gope mahi sebulaan puasana jong-jo usahan te tun naswi patut nah apa nali ke urang barang bereka batur nulungan batur Makasiih itu nulungan kauurang ngan lain nulungan ku harta na batur kau urang tapi nulungan ku doa hmm -mm. sehingga awak bakal jagjah umur bakal panjang rizki bakal anger hirup bakal pareg budak bakal saleleh pemajikan bakal sholiah kunaon sababna aya doaatatanga nu dibantuan ku urang lamun perdit weh ku maha doaatatanga sing be si ngeledis mun ayat tuyul atau biakun tu si itu tu inilah nilai pak ternyata orang sehat orang jagjak ayat doa batur mata ngebejaan kuring kadja lemak anu benghar tong pernah harta di Allah tu minta gede tina sa juta minta dua lima tina dua juta dunia penta lima puluh ibu kemarin baroga karek sa juta ngeboga tu menikarunya Rp. ribu gaduh di bumi 200 200 ayat 200 kalkulasikan jakat yang angka 200 tegede 1.000 perak kuring nyeklan karek 5 juta mah Alhamdulillah berarti Jakarta kuring 150 ribu sok penting orang keluarga, kusara reha kerengke nulungan bisa jadi banyak harta urang sejuta keluar 25 025 makanya lambatkan salah 75 lamun 25 tadi kal keluarkan maka jadi panyakit ke angka 75 dibiken ke anak bakal harap anakaknya dibiken ke pemajikan bakal bawang pemajikan anak di dahaarku urang jadi kulit jadi daging jadi bakal pengawasa jadi sumsum jadi baung hammpua pahampura bakal jadi panyakit sabab aya hak baturnut dibikenku awak orang well ta. tahunngetengah keluarkan duit 25asa juta 25 kali 10 tahun Desa ambil 15 juta maka namunmun kurang tadi keluarkenuh 25 tidakasa juta rumah sakit mana menurut diungahan bakal batang panyakit anu babeken angka 15 juta o para pemuda buka rokok reret kan giggirn diitu ud seseorang ngon

dihanap, hanap nepi ka ditaksir ku kuring anu hadir aya ah, 1000 jelema mana? aya ah, asli teu ingrek narawon ka dieu jeung rek jual layar tancleb iya pemeran film nak kitu atau mana Sri Kandi na 1000 jelema datang ka dieu ande kata ngaluarkeun angka 10000 tina angka 1000 sabaraha pa bantuan ngitung 10000 dikaluarkan tina 1000 jelema sabaraha Yai, kubarodona matematikana, Yai, seberapa seberapa? Sepuluh, sepuluh juta, sepuluh juta. Sepuluh juta ande kan datang bulan Ramadan ayah pakir aja miskin di tulungan ku beasna di tulungan si miskin mual macul si miskin mual kasawah dek puasa naha nyampak di imah pameri ibu teh di dia nilai ibadah agar orang dosa bener na well lama tak barisi miskin majasana gede si miskin maut penghelan nyokot paulnyin kuburan aya maut penghel nyokot pasaran tahlil 100 poi sih miskin tara matail mung aku miskin kalikali -kali miskin dendam seetik. maut bikin pac kuburannya lra tuh ayah pasaran gitu asuku soangan ngeototong sorangan, sorangan. tak ngebuntel diri sorangan nbur ngajejakkan diri sorangan so gitu sekitar tanengaran hirup urang teh butuhku batur mata hirup kudu HDngbu jauhmabu warnaraja jauh, cimaung, abdum, ibu, de. jauh. deket sing alus ulang ngagung-ngagung Ustadz jauh deket dek, ustad deket ehku dek, de anak dek, sebut anak me, Ustad Long sok itu kuring majelemah jauh ta hargagaan Mahnuuda bener pemuda asli demi souh jadi bag Tiul jadit isra berjalan Ti Keul jadi daer. Ta lamun bener isra kete masjid subuh bakal pinu lohor bakal loba asar bakal ayaah maghrib bakal nyampak Isa mual saat Isra lamun auna pengajian judullah Isra Mi subuh e lohorlengit asar beak maghrib hiji Isa B aku versi gol gol beritu adan atau perang adan jenggol. naon maknana isro atau lebih seperti itu. Hmm -mm. Pemuda besi urang bawang gue ada rumah seorang rumah pemuda kene urusan bawang pedagang pada boganya kangnya. Eh atau ayu orang montruk montruk tina kabawang terus luncat karena bebeneran kadar eta bener degening berat sok dari deku batur. Nih loh maneh tobat kota yang lonjok si eta Ya, gureng, baju kia, kia. soka cobaan sebulan dari de, ulam digamis dek di udeng, disorban yakin de bakalyu ngomong Ustad Nagur aneh benerrada ibu-ibu sing alus kan jadi salaki balik nyaba salaki balik machu samut nalawang pantok gening ba Suping nya mah gek diuk nabang Barung laan sapatuna perootken kaoskakina s coba-coba nyebutkin Abautarasi na ikan duit nabauki dioskakina yokot sai anutiis bari temmakai gulaken kan jadi salahki suruput suruput jika nuamis ternyata nuamis lain gulana nuami tehbudi ibu kasna bahwa kacai cenamani beres mani der cena salat puli ibu kaharep ge salat Bapak naha pun ten jisim Abdi capeung seri putunuh genni Bapak melalan jisim Abdi nyuh -uh, Ibu nalahunan salaki sanajan imah butut duit teboga didi bakal terjadi sakinah na rumah tangga tapi kang jujur, te jujur ceramahro diemp na ibu-ibudah no salah datang 7we menang duit aya Cek salah kita boro-boro makin duit segala rupa. Aduh, senen bang emo, salah saya MBK, rebo PNPM, Salaki kita mual betah di imah lawan pemajikan lupa curhat tungkar itu patut. Hehnya, He sok sing alus, bubar ti dia. Ibu tegawa tangkep salaki ayah. Eh tak cek salaki kunaon mana balik pengajian jadi lebay. Oh isro. Hai <laughs> yuk kurang isra Hai sehingga Ti Iro Miraj satu sing Ti Isra berjalan Tina bodoh karena nyahootinana salah karena benertinana dayek Tina, tina kedol jadi dayektinana goreng jeng dulu jadi akur Tina sokpas saya jeing tetangga jadi Taratinana goreng jeng kolot jadi alus ini nilai isu Hayyu laku ke kau isukannya kita kalau bisi ibu pegaka dosa Ka Inung bawa ny Har inung se datang Romadhon emmah Hampura Ab can bisa juga Kama ka, Hampura Ablichanwala kay bisa merekama ka, hapun ten anak minta Hampura kema sekeding Romadn dibebaskan antara urang je urang atau update Okehong okay, da, datang na dosaku sikapku pola kulit perilaku Abdi Hapun ten ibu sede derek Romadn urang se di bebaskannya Bisi ibu pernah ngaledek abdi yang salah di hambura ditungguan cina minta hambura ayo nata. Oh bisi ya. itu. Kakara jelema bakal mi'raj ayi mi'raj na Nabi Muhammad mati masjidil aqsa naik kasir muntaha mi'raj na orang dek naon itu. Mi'rod Nabi di Masjidil Aqsa kasih muntaha dek tepung jeng gusti Allah tak urang gak mi'rod dek tepung jeng gusti Allah di mana tempat nak nak solat buka kasusah buka kabingung to ngomong jeng tatanga omongkan di nak cobaannya ngomong jenta tangan tapi omongan bingung Oh urang mah cena salah untuk usahalila koma tatanga, urang lebih bingung nah salah saruajeng jelemah ngomongkan kabinggunglemak-bing e ka mata bejaken kabingmah Gusti Allah dimana tempat Nah Dinashoal mata salat istinubi sobri washolati innallah ha asbiri jadi ke salat jeng sabar sebagai cuangg lantaran kerulungan urang maka galau susah bisi did diayak neng pegat jeng kabogo bebe jana salat Allahumma uzzu nipi musibati wakhluk ni minha ya Allah Aldipet jeng cucugi sieta gentos kun langkung sayabatan sieta kurumu usta naana gerhana Allah amin tuh

ahken manehna lembutken hatna wihken rasa ka cintana hawatos kapun anak ya Allah Abdi mohon Abdi mohon Abdi Palluk Abdi taluk Abdiluk Abdis kagoda ya Allah Abdi nyaken Kaali Ragusti eteta ta doa nusok salat hanyataan masalah ki bag lain kita do anak yalo lamun nga bonnceng singtik usru ada meneker beger sing gempa lamunker di laut sapu ya lo Tuman senaku tsunami aduheta doa kuattah mayan Batur sing doate dodu doa alus kau ka gorengan baleskukah Ibu dihina dicaci dimaki diledek di Vietnamnah nyeri hatilah lajuan buah buruk buah buruk mata kuri enek-ek buah buruk teuri ala buah buruk tecuri petik no buruk memuag sorangan bisi akan dihina batur dicaci Batur dililek batur tong dilawan bisi saah buruk tumbuan ku waktu sieta Eren sorangan bener Bu inilah makna Isra jeng mana siapa

Ya Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu Sholat Sholallahu. Sarang ibu. Muhammad. Sholallahu alaihi wasallam. Sholallahu ala Muhammad. Sholallahu sok dacan tamat sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala muhammad sallallahu Allahumma 'ala yasallam sallallahu 'ala <alayhi> muhammad <wa sallam> sallallahu 'alaihi wasallam Ibu miwa bapa sadaya kumargi sim kuring seja angkat deui kalau masih ke daerah udah ng mudah-mudahan Ibu sing sarehatmin mifaatmin kurang searan gede kapan terserahku macet panitia kayak namanya darishodahba pertanyaan Gu dibi dipakai naon Anap pemarinhan dan penting u merek ibu meba itu nungkapi Haur dan kalau mudah-mudahan Ibu sing sarehat sing parat millik sing dari ke Triki pala putra-putri urang singsholeh tursholiah atur rumah tangga urang sing sakinah mawadahtur warohmah Oke doakan Pak Ustadd Pak Kyaiin ayah di tempat sing parajang Yuswa sababgararan ajengan Ustad Kyai pakuna dunia dunia gelong lemun Ustaddna maka Ustadd pakuna dunia muga-moga arannjeana dinaungiku Allah subhanahu Wa ta'ala sakit nuuka pitur bobok sapanun cararang sapakan mugi Agung cukup luur jemari hampura anak para lun anuka suhuning Galin dip pamri hampura anuka teddak luhursaur teka ukur sabda nu teka unggang-unggang Bilahipisa Bililhak wassalamualaikum warahmatullah wabarakatuh waalaikumsam warahmatullahi wabarakatuh Wa